Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Rabbi ya alim. Menurutkan keinginan. Bismillahirrahmanirrahim. 4 materi kalimat thayyibah ini dapat kita gunakan sebagai berikut. 1. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, mencetak agar seorang menjadi mukmin. 2. La ilaha illallah, la ma'budu illallah, mencetak mukmin wahid atau mukmin yang bertauhid. 3. La ilaha illallah, la ma'budu illallah, mencetak muslim dan muttaqin. 4. La ilaha illallah, la maqsudu illallah, mencetak seseorang agar mukhlisin fil af'al, ikhlas beramal. Di dia ayeuna nyatelakeun kagunaan nama kalimat thayyibah, fungsina kalimat thayyibah anu opat. Kalimat thayyibah anu kahiji la ilaha illallah, la ma'budu illallah, itu untuk mencetak agar seseorang menjadi mukmin. Jika mencetak mukmin etanya sebab lamun teu bener la ilaha illallah la mawjuda illallah kafir, ya kafir, percaya karena ayat Allah, percaya karena kabar Allah. Nah, jadi kalimat tadi itu untuk mencetak agar seseorang menjadi mukmin. Alatnya dengan ilmu tauhid, ya. Jadi benangna ku ilmu tauhid. Jadi 2. La ilaha illallah, la ma'budu illallah, mencetak mukmin wahid atau mukmin yang bertauhid. Nah, kalimat thayyibah anu kadua la ma'budu illallah, itu mencetak mukmin anu wahid. Mukmin anu wahid, anu bertauhid. Jadi kudu ngawahdahkeun ma'budna ka Gusti Allah, ulah aya sembahan di luar Allah atau kasalian ti Allah. Jadi muwahhid teh ngawungkulkeun nyembah teh ka Allah bae wungkul. Nah ya kalimat thayyibah anu kadua ieu gunana ku ilmu tauhid jeung ilmu fikih. Katilu la ilaha illallah, la ma'budu illallah, mencetak muslim dan muttaqin. Untuk mencetak pribadi-pribadi yang muslim dan muttaqin, ya jamaah muslim anu taat beribadah Allah, anu takwa karena segala perintah Allah ngalaksanakeun, karena segala larangan Allah ningkahan. Eta kalimat thayyibah anu kaopat beunangna ku ilmu fikih eta. Alatna ilmu fikih. 4. La ilaha illallah, la maqsudu illallah, mencetak seseorang agar mukhlisin fil amal atau ikhlas beramal. Dina amal teh kudu
kudu ikhlas. Jadi lamun daya kalimat thayyibah opat, wah sakumaha bana oge aman teu ikhlas, moal manfaat nilainya jadi tidak mempunyai nilai di hadapan Allah. Ya, sakumaha bana getona ibadah nilai di hadapan Allah mah besar. Tidak mempunyai nilai sedikit pun. Maka sok jiwai kalimat thayyibah obat supaya orang beramal dengan ikhlas anu buahna diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan pertolongan di Allah Subhanahu wa taala. Ieu beunangna ilmu tasawuf, alatna eta ilmu tasawuf. Nah, selanjutnya orang yang telah menjiwakan atau memakai kalimat thayyibah namanya syakhsiyah thayyibah. Ini secara individu. Kalau seseorang hiji jalma ngalaksanakeun menjiwai kalimat thayyibah, maka orang tersebut disebut syakhsiyah thayyibah. Orang yang baik, orang yang menjiwakan kalimat thayyibah. Itu kalau seseorang. Nah, kemudian apabila satu kampung penduduknya dapat mengamalkan kalimat thayyibah namanya qaryah thayyibah. Nah, ini skala lebih besar, bukan hanya masing-masing individu, tapi satu kampung semuanya orang satu kampung itu semuanya menjiwai kalimat thayyibah. Nah, maka kampung itu dinamakan qaryah thayyibah. Qaryah thayyibah, kampung yang baik. Nah, kemudian apabila penduduk satu negara namanya baldah thayyibah. Ieu masa negara sebutna leuwih luas. Sanagara sararea penduduk negara eta masing-masing ngajiwai kalimat thayyibah. Wah, ieu mah ngaranna oge baldah thayyibah. Baldatun thayyibatun nagara anu hade anu matak mundang warabbun ghafur. Baldatun thayyibatun warabbun ghafur. Pasti terlaksana. Oh, kamu negara geus kitu subur makmur. Ya, kumaha Allah cirawi. Lamun negara geus kitu masing-masing penduduk negarana berpendidikan, berakhlak karimah, sararea menjiwai kalimat thayyibah, sararea ngamalkeun kalimat thayyibah. Wah, geus eta nya baldatun thayyibatun. Negara anu hade akan mendapatkan keridhaan Allah, naungan daripada Allah, dapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Negara aman, moal aya naon-naon, moal sapeun polisi, moal. Naon sababna negara kacau bae, naon sababna negara ieu kaya mana lah. Acak-acakan kacau beliau. Ya, naon sababna atuh dah nya kitu teh ya teu ngalaksanakeun aturan Allah ya. Dimimiti pucukna nepikeun ka akarna, nepikeun ka dimimiti aparatan, nepikeun ka rakyatna. Lamun sararea bener ngamalkeun sakumaha aturan Allah, ngalaksanakeun ngajiwai, terutamanya ngajiwai kalimat thayyibah, hebat eta negara nya. Hebat ya. Bakalana teh jadi negara teladan di dunia ieu, negara teladan. Negara eta negara anu paling maju, so dijamin negara anu paling maju, negara anu paling aman, negara anu paling subur, negara anu paling barokah. Ya salagi masih kene nya kitu mah acak-acakan dulu taslah kan sampai perpanjangnya. Nah, seterusnya tadi dikatakan orang yang telah menjiwakan kalimat thayyibah
maka ada beberapa kemanfaatan. Aya sababaraha kemanfaatan pikeun jalma-jalma anu ngajiwai kalimat thayyibah. Aya 3 kemanfaatan. Yang pertama, kehidupan di dunianya senantiasa akan mendapat barokah sebagaimana firman Allah dalam surat Ibrahim ayat 24-25. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis samaa tu'ti ukulaha kullahainin bi'izni rabbiha wa yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Alam taro kada bisa alam tara. Jangan masuk ngawas, terus pergi ke mana anca ngawas, pergi ke alam tara. Wah, geningan aku keseluruh ya ketika sudah di Ibrahim ayat 24. Sing goreng alam tara wis tara ngaji gitu nya alam tara. Alam tarona peninggalan kaifa daraballahu kumaha Allah ngajadikeun masalah kana perumpamaan kalimat thayyibah eta kalimat thayyibah. Nah, maksudnya tempok wajib. Lihatlah bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan perumpamaan kalimat thayyibah. Laksana bagaikan kasajaratin thayyibatin seperti tangkalan hade. Seperti hiji tangkalan kacidadena. Jadi orang yang melaksanakan kalimat thayyibah itu laksana seperti pohon yang baik, yang bagus, yang mana pohon itu asluha sabitun wa far'uha fis sama, jangkarna akarna eta tangkal teh sabitun nancep dina bumi, wa far'uha fis sama, terus dahana menjulang ka luhur nepi ka langit nepi ka lauh mahfuz. Tu'ti ukulaha kullahainin bi'izni rabbiha. Nah eta tangkal teh ngadatangkeun buah-buahanana. Buah-buahanana dapat dicicipi tiap saat dengan izin pangeranana, izin Allah. Nah eta tangkal memberikan buah-buahanana bisa dicicipi ku si pelaksana kalimat thayyibah itu sendiri. Wa yaqulullahu amsala lin-nas la'allahum yatafakkarun. Allah ngajadikeun perumpamaan ka manusia supaya mereka anak ngalap pitutur selalu ingat ke Allah karena perpisahan kita. Nah ini ayat amsalnya, ayat perumpamaan. Ya, perumpamaan orang yang melaksanakan kalimat thayyibah, si pelaku kalimat thayyibah. Pelaku kalimat thayyibah itu dimisalkan, diibaratkan laksana seperti tangkal yang pohon yang bagus. Ya, sajaratin thayyibah. Jamana pelaksana kalimat thayyibah ibarat tangkal anu hade, anu mana tangkal anu hade asluha sabitun, ya. Asluha sabitun eta jama si pelaku kalimat thayyibah aya di muka bumi. Aya di muka bumi sedangkan wa far'uha fis sama, sinar cahayana menjulang tinggi ke angkasa. Sinar cahayana ti eta jama nya. Si eta jama ti pelaku kalimat thayyibah bersinar sehingga memancar sampai angkasa. Itu tanya wa far'uha fis sama. Nah kemudian tu'ti ukulaha kullahainin bi'izni rabbiha. Kalimah thayyibah, syajarah thayyibah, tangkal anu hade eta anu dijadikeun perumpamaan si pelaksana kalimat thayyibah akan mendatangkan keberkahannya kalawan izin Allah. Dia itu si pelaksana kalimat thayyibah itu
akan mencicipi berkah dina kalimat thayyibah. Nah, zamana di muka bumi ya, lamun ajengan keur ngawuruk, lamun santri keur ngaji, lamun pedagang keur di toko, di pasar, di jongkok, lamun pegawai keur di kantor. Jadi eta mah jalan pikir menuju ke Allah mah itu kumaha masiyah masing-masing, kumaha amlena masing-masing, kumaha profesina masing-masing. Itu dibahasakeun dina kitab ieu mah Al-Qiyah Thariqah ya. Walikulli wahidin thariqun min turuq yahtaru min zawasilah yahtaru min zawasilah. Walikulli wahidin thariqun min turuq yahtaru qadri min zawasilah. Jadi ya thariqah tayyib thariqah wajib, tarekat wajib ieu mah ya. Aya tarekat wajib, aya tarekat sunat. Ya, tarekat wajib apa nama? Jalan pikir menuju ke Allah. Sok pake jalan pikir menuju ke Allah. Nah, eta mah tergantung kumaha profesina masing-masing, kumaha keahlian masing-masing. Bisa jadi jalan pikir menuju ke Allah teh anu jadi ajengan ku ngawurukna, nu jadi santri ku ngajina. Tah eta tribal tah. Lamun bae pedagang ku bisnis dagangna, lamun petani ku tanina, mun pegawai kantor ku kantor ku ngantorna. Nah itu thariqun min turuq, itu tariqah wajib, jalan pikir menuju ke Allah sok tempuh. Nah, ada thariqah sunat, ada thariqah sunat mah eta mah cara zikir. Cara zikir eta mahnya cara zikir mana supaya zikir urang nalika zikir teh yalah ngeunah gitu banyak merasakan kelezatan zikir untuk supaya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Eta mah cara zikir aya paham aya nu eta orek thariqah ya, aya tijani, aya naksabandi, aya manota. Eta mah thariqah sunah. Urang oge ieu teh urang ge bertarekatnya, tarekat wajibnya anu keur jadi santri sok sing nepi ka Allah ku ngajina, ku jadi santrina. Petani, pedagang, pegawai negeri, pejabat, karyawan, semuanya dengan profesi masing-masing harus sampai kepada Allah Subhanahu wa taala melalui perjalanan yang ia geluti. Itulah thariqah wajib. Nah, ayeuna kieu. Kenaon tadi teh? Kasajaratil thayyibatin asluha sabitun. Ya. Si pelaku kalimat thayyibah sapertikeun tangkal anu hade asluha sabitun dirina keur di pasar, asluha sabitun dirina keur di kebon, asluha sabitun dirina keur di kantor, asluha sabitun dirina keur ngaji, keur ngawuruk, nya. Wa farma bisama cahayana bersinar sumirat sampai ke langit, sampai ke lauh mahfuz. Tuti ukulaha kullahainin bi'idni rabbiha. Nah, eta kalimat thayyibah, eta sajarah thayyibah ngadatangkeun barakah. Nah, setiap saat dia itu akan mencicipi barakah. Nah, hirupna bakal barakah. Salawasna si pelaku kalimat thayyibah bakal penuh keberkahan di Gusti Allah. Salawasna namrean hujan barakah. Sok ayeuna urang keur ngaji di masjid, santri keur ngaji di masjid, tandean hujan barakah ti Allah. Muruput hujan barakah ti Allah, di hujanan barakah ti Allah. Sok tandean barakah ti Allah di masjid ieu. Kahartos
anu keur di sawah keur tani di kebun tandean barokah di kebun keur ngantor tandean barokah Allah di kantor asal dimulai setar naon jiwai kalimat thayyibah nah itulah Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun perumpamaan ka manusia supaya manusia menalikir. Tanya sok mudah-mudahan kurang sing jadi pelaku kalimat thayyibah. Sabalikna kade lamun bae urang teu ngajiwai heula kalimat thayyibah, maka naon anu dilakukeun sagala langkah sagala perilaku dilakukeun urang selama hidup ini ambang-ambangan untuk mangkap untuk mendasar untuk ayat gunana tuluina garatina surah Ibrahim ayat 20 genep nate sabalikna wa masalu kalimatin khabithatin kasajaratin khabithatin yusat min fawqal ardi fama laha min qarar. Eta sabalik natanya la masalu kalimatin khabisatin perumpamaan kalimat anu goreng. Jadi kalimat anu goreng mah salah lawanan dina kalimat thayyibah. Anu teu ngajiwai kalimat thayyibah, anu hatena kotor untuk dekat jeung Allah. Terutamanya ieu nanya akidahna goreng, akidahna nyengsa, musyrik, hatena kotor, hatena jauh di Allah, maka eta mah diperumpamakeun seperti tangkal anu buruk, tangkal anu goreng. Nah, kasayaratil khabisat ini jitu sat min faqar arti teu netep di muka bumi ieu bahkan karabut dina tanah nawe. Malah di barar untuk menetap dina bumi eta. Jadi amban-ambangan hidupna tidak menentu daya barokah kadituna bakal timbul karena siksaan Allah. Nah, rasanya jadi kahiji manfaat dina kalimat thayyibana kehidupan di dunia senantiasa akan mendapatkan barokah di Allah Subhanahu wa taala. Dua, manfaat kalimat thayyibah anu kaduana amal baktinya diterima Allah senantiasa dalam ampunannya. Nah, jadi manfaatnya kalimat thayyibah anu kaduana amal ibadahna diterima ku Allah. Ditampi ku Allah senantiasa dalam ampunan Allah. Mun aya kasalahan diampura ku Allah, diampuni ku Allah. Nah, bakal nate nyalah amal ibadahna diterima, dosana diampura. Nya kapanan kalimat thayyibah di kadituna teh ujung-ujungna teh mencetak pribadi mukhlisin. Gitu tanya mencetak pribadi anu ikhlas dina amal. Sedangkeun ari buah tina kaikhlasan eta teh buah tina kaikhlasan eta teh qabulul amal, husulun nusra gitu tanya ditarimana amal, hasil pertolongan di Gusti Allah. Amal mah bakal diterima ya. Dan eta kaikhlasan teh jadi syarat karena diterima amal. Mun amal ikhlas diterima ku Allah, mun teu ikhlas moal diterima ditolak. Moal hasil ganjaran sati ketik acan. Nah, oke, bakal hasil pertolongan Allah. Akhlis niyataka fa inna Allahi fi sabi hasabi niyatika. Ikhlas kegiatan anjeun sareng pertolongan Allah ngukur kumaha kaikhlasan niat anjeun. Datang pantas pelaku kalimat thayyibahnya pasti ikhlas, maka jamaah itu amanah bakal diterima, oke bakal menang pitulung Allah. Dua, nomor ketiga, Allah akan selalu melindunginya, dicukupi semua permintaannya. Allah bakal ngalindungi
selamanya akan ada dalam lindungan Allah dan segala permintaannya akan dicukup. Ya, bakal dicumpanan segala permintaan. Allah mendawukeun di hadis qudsi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Yang saterusna hadis qudsi. Ari hadis qudsi teh dawuhan Allah anu teu melalui wahyu, teu melalui malaikat Jibril. Dawuhan Allah anu dibikir bukan di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan ieu mah henteu melalui wahyu, henteu melalui malaikat Jibril. Bedana jeung Al-Qur'an, ari Al-Qur'an mah melalui malaikat Jibril, oge redaksi jeung makna ti Allah. Ari Al-Qur'an mah nya redaksi nanti Allah, makna oge ti Gusti Allah, itulah Al-Qur'an. Sedangkan hadis qudsi mah eta sarua ti dituna mah ti Gusti Allah ngan disaurkeun ku Kanjeng Nabi dan naon disaurkeun ku Kanjeng Nabi mah terlepas tina wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kanjeng Nabi teu semata-mata nyaurkeun anu timbul tina hawa nafsu pribadina. In huwa illa wahyu yuha. Naon anu disaurkeun ku Kanjeng Nabi kabeh berdasarkan wahyu di Allah Subhanahu wa taala. Aya wahyu aya mana wahyu? Jadi ada hadis qudsi mah eta dituna ti Allah tapi teu melalui malaikat Jibril untuk tercantum dina Al-Qur'an oge redaksi nama ti Kanjeng Nabi. Redaksi nama ti Kanjeng Nabi tapi makna di Allah. Itunya redaksi makna ti Allah ngan redaksi ti Kanjeng Nabi. Al-Qur'an mah redaksi jeung makna ti Gusti Allah. Nya di antara hadis qudsi aya ieu nya anu nuduhkeun manfaatna pelaku kalimat thayyibah. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Teureun saurang teureun hamba kami taqarrab ka kami ku pirang-pirang pasunatan. Ngadeuskeun diri, ngadeukeut diri ka Allah ku ngalaksanakeun pasunatan. Barangkali waktu makna tahajudna, sholat qobliyana, ba'diyana, wiridna, maca Qur'an, seluruh pasunatan terus dilaksanakan. Katanya la yazal fi at-taqarrubil nawafili. Tapi kadanya bisi aya anggapan kieu teureun taqarrub Allah ku pasunatan berarti atuh sunat bae tapi ingkat wajib. Lain berarti turut-turut melaksanakan pasunatan nepi ka tinggal wajib. Maksudna nya turut-turut taqarrub Allah ku ngalakukeun pasunatan teh dina sela-sela kawajiban. Beres ngalaksanakeun wajib terus-terusan ku ngalaksanakeun pasunatan. Jadi teu aya waktu anu nganggur teu dipake ibadah, teu dipake taqarrub ka Allah. Ya. Teu aya waktu anu nganggur dina taqarrub ka Gusti Allah. Nah, hatta uhibbahu sehingga kami mikat cinta ka eta jalma. Jalma anu terus-terusan ka Allah, taqarrub ka Allah ku ngalaksanakeun pasunatan, akhirna bakal mikat cinta ka Allah. Nah, faida habatu mutusaka Allah dia nabi di mana-mana sabar Allah, di mana-mana kami kespikat cinta ka eta jalma, maka kami dipangdengi na eta jalma. Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi. Kami bakal dipangdengi na eta jalma anu dipake ngadengi ka eta jalma. Naon pangdengi eta? Ceuli saudara Allah, kami bakal jadi ceuli na eta jalma dipake ngadengi ka eta jalma. Wa basyarul nabiyya basiru bihi. Kami bakal jadi panon na eta jalma anu dipake nempel ka eta jalma.
Warjalahul ladzi yamsiha kami bakal jadi suku na eta jalma nu kelempang ku eta jalma. Wa yatalul ladzi yabtisha kami bakal jadi leungeun na eta jalma anu dipake ngarabat ku eta jalma. Cing kumaha ya maksudna ieu. Jalma nu terus-terusan takbir Allah ceulin eta jalma Allah jadi ceulin eta jalma Allah jadi panon eta jalma Allah jadi leungeun eta jalma Allah jadi sukun eta jalma ya maksudna kieu teh aya dua versi aya dua pengertian maksudna lamun cek hari naon teh abidin jeung arifin beda nama lamun makna ti abidin mah maksudna kuntu sama'ul ladzi yasma'u bihi kami jadi pantengan eta jalma nu dipake ngadengkeun perintah jalma maksudna naon anu didengekeun ku ceulina nu teu lepas tina parentahan Allah eta tafsiran kelompok abidin naon anu didengekeun ku ceuli eta jalma eta nu teu lepas tina pangdengena Allah. Jadi ceulina teh dipake ngadengkeun nu diparentahkeun ku Allah, tara dipake ngadengkeun maksiat, tara dipake ngabarengan anu mufat, anu ngobrol gaya manfaatna, tapi ceulina teh dipake ngadengkeun mustabi, ya, dipake ngadengkeun anu diparentahkeun ku Allah. Itu kan penafsiran di abidin. Nah, kedua, tafsiran ti arifin, orang-orang ahli ma'rifat. Maksudna kuntu sama'ul ladzi yasma'u bihi kami jadi ceulina nu dipake ngadengkeun ku eta jalma. Maksudna kieu tafsiran arifin. Ya, Kang nguping penjelasan di kersana guru almarhum alhamdulillah Kiai Abdul penjelasanna kieu maksud ti arifin kami jadi ceulina eta jalma maksudna lamun ceuli zahir ngadengkeun suara makhluk nah langsung ceuli batinna ngadengkeun ngadangukeun suara sang khaliq langsung malatas kanu ngadamel suara eta gitu ceuli zahir ngadengkeun makhluk ceuli batin malatas ka khaliq anu nyiptakeun eta suara. Dan itu eta maksud di arifin. Ya. Jadi naon anu kakuping ku cepilna geus katutup bae sabar kali ini batinna malatas ka sang khaliq pencipta anu nyiptakeun eta suara. Itu. Dua hiji kedua wa basarahul ladzi yabsuru bihi jalma anu geus dipika cinta ku Allah tinaladan terus-terusan takarrub ka Allah saur Allah kami bakal jadi panempeun eta jalma nu dipake nempeun kami bakal jadi panon kami bakal jadi panempeun eta jalma maksud ti abidin panon dohir panon dohirna salilana ditingalikeun kana anu diparentahkeun ku Gusti Allah itu. Jadi panon dohirna dijaga ku Allah dina ditingalikeun kana maksiat. Kitu nya. Panon ieu nya panonana teh diraksa ku Allah saya henteu ditingalikeun kana maksiat. Karena taat ditinggalikeun kana parentahan Allah itu tafsiran ti arifin. Nah, terus tafsiran ti arifin maksudnya tafsiran arifin mah ieu lamun panon zahir ningali makhluk panon batin langsung malatas ka pencipta anu ningali pereta panon itu panon zahir ningali indah pemandangan aduh itu katingal gunung Cikuray garung gunung indah katingalina penghijauan wah gunung di Indonesia hijau indah katingalna beda jeung gunung di Timur Tengah batu batu gaya tetangkalan
mata kurang-kurang Timur Tengah sapersepeun ka Indonesia. Cina aya nomor Jabal Akbar, cina di Indonesia mah Jabal Hejo, Gunung Hejo. Hejo itu tatangkalan, ya. Indah katingalina ieu. Nah, panon zahir ningali gunung, ningali dadawalan Allah, panon ati langsung malakas kanu nyiptakeun eta gunung kana al-musawwirna. Kanu ngabentukkeun eta gunung, kanu memperindah eta gunung sehingga naon anu katingali ku panon zahir gunungna sehingga kalimpes ku titinggalan panon batin, ya. Tetempuan zahir kahijab tetempu hasil tetempuan batin sehingga les gunung anu kaciri indah ngiles tekap naon teu kabawakan hate sabab hate keur asik paduaan jeung Sang Pencipta eta gunung. Itu tah jadi tetempuan zahir kahijab tetempuan batin ari urang kumaha sabalikna. Tetempuan batin kahijab tetempuan zahir, ya. Jadi semet heureut deuleu urang mah nya gunung nempo panon nempo gunung teh geus we semet gunung we kan hatena oge dina oge gunung indahnya ieu gunung teu inget kalau memperindah kana indah dengan eta gunung. Nah, ari kieu mah kitu wa basarul ladzi yamsiru bihi maksudna teh panon zahir ningali dadawalan Allah, panon batin langsung matas ka penciptana anu nyiptakeun eta dadawalan. Dua kan warijlahul lati yang sibiha jalma anu dipika cinta ku Allah dinaladan takarrub ka Allah sareng Allah kami bakal jadi suku eta jalma anu dipake lumpan ku eta jalma. Maksud amilin mah ya sukuna henteu dilengkahkeun kana maksiat. Sukuna salawasna dilengkahkeun kana taat, kana ibadah, kana parantahan Allah. Maksud arifin mah nyaeta nah sukuna teh sukuna ngalengkah kana ngalengkahan ninsakan ngalengkahan dadawalan Allah. Nah, sedangkeun batinna malakas langsung ka zat penciptana anu dipincakan ku suku dhahir eta. Kitu tah. Tilu hormat wa yadaulati amati subiha. Kami jadi leungeun eta jalma anu dipake baraka ku eta leungeun. Nah, maksud di abidin maksudna teh leungeunna teu dirabakeun, teu dicatakeun, teu dilakukeun kanu dilarang ku Gusti Allah. Jadi naon anu dilakukeun ku leungeunna kabeh nyaeta kana parentahan Allah. Nah, sedangkan dari maksud arifin mah leungeunna nyobaknya lah dugat ragat kana makhluk, dugat ragat kana bae nya. Ngaragapan makhluk leungeunna termasuk ngaragapan pamajikan oge nya. Leungeunna ngaragapan makhluk banyak nya da makhluk atunya pamajikan oge. Leungeunna ngaragapan makhluk ka Allah. Hate lama malatas ka Allah teu kitu teh nya rupa-rupa kokorode. Allah langsung mate. Hati nama langsung malatas kanu ngadamelna anu dirabak eta itu sehingga nya rarabaan dohir nya kalimpes ku batinna. Jadi geus nya naon anu dirabak ku dohir teh kabawakan hati. Teu kabawakan hati sabab hati mah keur asik paduduan sareng Gusti Allah. Gitu tanya. Nah itu iya ya buahna tina matang naon dipikat cinta ka Allah, dipikat cinta ka Allah buahna tina matang takarrub ka Gusti Allah salasna. Nah buahna teuing kadituna wala in sa'alani la utiyannahu wa wala in ista'adzani la u'idhannahu.
Nah, yakin eta jalma anu taqarrub ka Allah salawasna anu bikin kalifikasina ku Allah, lamun eta jalma barang pentang ka kami yakin bakal dijumpanan. Naon baik anu dipentana pasti kami bakal nyumpanan kana sakumaha pamintana. Itu dah. Aduh Gusti abdi teh hayang putra anu saleh dijumpanan. Aduh Gusti abdi teh hayang keturunan anu jadi pejuang agama dilaksanakeun ku Allah dijumpanan ku Allah jadi pejuang agama. Itu tah jadi lisanana teh sabsiduh metu saket sap nyata bakal ngabukti naon anu disuhurkeun ka Allah hayang anu bakal ngabukti dijumpanan ku Allah. Wala ini sta'adani larikan yakin eta jama lamun minta pangraksa ka kami pasti eta jama bakal diraksa bakal dijaga diraksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok tanya tinggal sing nyaan takaruna ka Allah ulah asal-asal. Kitu nya cara menggunakan kalimat thayyibah. Sebelum mengucapkan perayaan bahkan terlebih dahulu kita tutup kita. Jangan digunakan untuk melakukan sesuatu kita. Hasil pendengaran atau mentasani macam-macam makhluk. Pada perkara mulut tutup dan semua ibadah diingatkan dan khusyuk. Kemudian suarakan dengan hati kecil, rasakan yang jiwa dan terus bisa kita mengucapkan. La ilaha illallah la ilaha illallah. Di sini begini sekarang hasil pengajian kita. La ilaha illallah la ma'budu illallah. Di atas takdir ini saya berbakti kepada Allah. La ilaha illallah la ma'budu illallah. Saya kerjakan kelakuan terhadap perintah Allah. La ilaha illallah la ma'budu illallah. Tiada yang saya harapkan kecuali untuk Allah. Kemudian langkahkan kaki kanan sambil membaca Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Dengan nama Allah saya mulai pekerjaan ini. Pertamanya saya berserah diri dan tiada ada untuk bertakut juga tiada kekuatan untuk menghindar dari manusia kecuali atas perkataan Allah. Alangkah baiknya kalau ingin beristighfar untuk mencoba berbuat dosa dan tidak terlibat dalam perbuatan. Astagfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Barengan. Konsentrasi, Bandungan pengainan. Bismillahirrahmanirrahim. Cara menggunakan kalimat thayyibah. Praktikum cara mempraktekkan kalimat thayyibah. Saya yo acikna itu yo di Miftahul Huda. Ya kasebutkeun dina tauhidna. Jajantungna tauhid teh aya dina kalimat thayyibah. Ya. Acina tauhid teh aya dina kalimat thayyibah. So, diraku santri Miftahul Huda teu bisa kalimat thayyibah atawa teu bisa mempraktekkan kalimat thayyibah. Soalnya ya, praktekkeun cara praktekkeun kalimat thayyibah. Ari dibaca osor tiap waktu nya. Tiap ngaji osor maca kalimat thayyibah. Cing nalika urang maca kalimat thayyibah di mana eta jiwa urang? Ya, eta aprak-aprakan nama la ilaha illallah. La mawjuda illallah. Kamana mangdinya? Dia kieu ayeuna temah di lembur. Abdi tapak malah bae. Sak aya diajar antepkeun ya kalimat thayyibah nya, tembuskeun kana rasa supaya lebih mantap, supaya karasa naon kalimat thayyibah nya anu dilupa bakal dirasakan kurang.
Nah, so, cara menggunakan kalimat thayyibah sebelum mengerjakan proyek amal, maka terlebih dahulu kita tutup mata hati kita. Jangan digunakan untuk melayani hasil penglihatan, hasil pendengaran, atau membayangi macam-macam makhluk. Badan tegakkan, mulut tutup, dan semua anggota badan diamkan, khusyuk. Kemudian suarakan dengan hati kecil, rasakan dalam jiwa ya, dan bantu dengan lisan untuk mengucapkan la ilaha illallah, la maujuda illallah. Tayeteh sebelum mengerjakan, sebelum melaksanakan proyek amal, nambah amal anu rek dilaksanakan kurang, rek ngaji, rek ngawuru, rek ka kebon, rek ka sawah, rek ka pasar, rek ka kantor. Nah, ya, teman-teman. Jadi sama orang berangkat sebelum kita melangkahkan kaki untuk melaksanakan proyek amal anu rek dilaksanakan kurang, ya, rek nambah, kalau orang rek ka kebon, pemenangnya rek tani, rek kebon, nah, timah teh ya, geus disiapkeun paculna, geus disiapkeun alat-alatnya, parang, arip, jeung sagala rupa nu diperlukeun terus dipersiapkeun di sanana. Pacul geus dipanggul, dudukui geus diterapkeun. Nah, tidinya la tarhal illa ma'arikani qulubikum. Janganlah kamu melangkah kecuali harus disertai dengan langkah hati kepada Allah. Ya, sama nih ngalengkah suku, sama nih suku dilengkahkeun, lengkahkeun heula suku hati ka Allah. Jadi hatenya sing nepi heula ka Gusti Allah sama nih suku orang ngalengkah berangkat menuju kana proyek anu rek digarap urang. Itunya sabare mantap kiranya ya. Jadi kiranya sama orang ngalengkah teh siap rek berangkat atau di kebon rek ngaji, rek madrasah, rek masjid, rek ngaji. Nah, sama men berangkat sama men ngalengkahkeun suku laporan heula ka Allah. Pertama-tama kiranya ya, pertama-tama tutup segala panca indera, irung, ceuli, mata, naon anu ka tempo ku irung anu ka tempo ku panoy, anu ka ambe ku irung, anu ka dege ku ceuli, anu ka rasa ku panca indera, tutup ulah nepikeun hate, ulah sina nepikeun hate. Geus matanya dibantu bereungkeun ya. Bisi loba ketampuan hese ngaraksana yeuh, pokoknya mesti ayo ketampuan asup ke hate. Gitunya, dari hate masalahnya hate leutik tapi anu badar bisa asup kana hate. Gunung sakitu badarna asup bisa asup kana hate ya. Oh, hate nampa gunung Cikura wah badar kitu. Hate nama leutik asup ka leutik. Gitu kan? Ya. Tah, sagala anu ka rasa anu ka panggih ku panca indera tutup, stop. Ulah sina nepi kana hate. Nah, tutup panca indera, penglihatan, pendengaran, jeung sabasana. Nah, satosna kitu. Jadi jangan digunakan untuk melayani hasil penglihatan, hasil pendengaran, atau membayangi masa-masa makhluk. Badan tegakkan, tutup mulut dan semua anggota badan diamkan, khusyuk. Gitunya, tutup panca indera, tegak badan. Nah, khusyuk Allah. Sing nepi hate ka sama ieu sama ngalangkah ieu nya. Sing nepi heula hate ka Gusti Allah, ya. Sing nepi hate ka Gusti Allah, sing nepikeun ka boga rasa paduduan sareng Allah. Ulah aya makhluk anu masukkeun hate. Ulah bayangan-bayangan segala bayangan-bayangan dunia lesatkeun tina hate. Hate geus boga rasa paduduan sareng Gusti Allah. Nah, kemudian suarakan dengan
dengan hati kecil, rasakan dalam jiwa, dan bantu dengan lisan. Sok hatenya kerasa hati paduduaan sareng Allah. Nah, tidinya ucapkeun bantu tulisan utamana dina hatenya la ilaha illallah la mawjud illallah. Kitunya ieu keur daya makhluk jeung hate mah daya sadibage hate keur rasa paduduaan sareng Allah. Langsung urang ucapkeun langsung ke Allah rasa hate kitunya la ilaha illallah la mawjuda illallah. Di dieu kieu ayeuna abdi tapat damel Allah. Abdi bade ngalengkahkeun sampean menuju ka sawah. Abdi bade ngalengkahkeun sampean bade ka kebon. Abdi bade ngalengkahkeun sampean ka kantor. Abdi bade ngalengkahkeun sampean ka pasar. Abdi bade ngalengkahkeun sampean di pabon ka masjid ka madrasah. Ieu semata-mata ku Allah. Langkah demi langkah dilengkahkeun ku Allah. Gepatna digepatkeun ku Allah. Diri abdi teu daya terupaya, teu gaduh kakuatan pikeun ngalengkah, teu gaduh kakuatan pikeun gepat, teu gaduh kakuatan pikeun jalan, pikeun angkat. Iwati ku Allah. Diri mangan sakadar ceuk perbasana ibarat romprak dinyawaan, usik diusikeun, malik dimalikeun, jalan dijalankeun, lempang dilempangkeun ku Allah. La mawjuda illallah. Tempat anu dicarikan berarti tapat damel Allah. Ya. Kejadian anu pada di randapan anu karanapan ku abdi eta ge tapat damel Allah. Waktos anu ayeuna keur karanapan ku abdi eta ge tapat damel Allah. Atuh abdina abdi nyalira ieu ayana teh diayakeun ku Allah. Kieu teh dikieukeun ku Allah. Abdi ngageduhan profesi jadi tukang ngawuruh dikieukeun ku Allah. Abdi ngageduhan profesi jadi santri kieu teh ku Allah. Sok sangakeun Allah bae dina hatena teh. Ya. La mawjuda illallah. Beres eta. Pingsan. Dioper karena gigi dua. Gigi dua. La ilaha illallah la ma'buda illallah. Abdi ayeuna bade ngalengkah angkat ka masjid bade ngaos sejadah pada Allah. Abdi ayeuna bade angkat ka kantor bade ngantor teu aya deui anu di sejak iwati sejak ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Abdi ayeuna bade ka pasar, bade icaran, bade usaha sejak ibadah kanggo saya. Niatan ibadah, ulah pastinya niat ibadah. Ya, supaya jadi ibadah, sanajan bentuk amalia dunia, niatan ibadah bakal jadi ibadah anu bernilai tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Beres eta sok anu katilu. La ilaha illallah la makhluqa illallah. Abdi ayeuna bade ngalaksanakeun parentahan Allah. Abdi ayeuna bade ka pasar iwati semata-mata bade ngalaksanakeun parentahan Allah. Abdi ayeuna bade ngaos bade ngawuruh ieu teh bade ngalaksanakeun parentahan Allah. Abdi bade ka kantor, abdi bade ka sawah, abdi bade ka kebon ieu teh ngalaksanakeun kana parentahan Allah. Sabab ieu teh diparentahkeun ku Allah. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Di mana-mana kesering saya sholat, terus nasbeh, maka fantashiru fil ardi, segera nyebar di muka bumi. Wabtaghu min fadlillah, tengan karunia Allah, tengan rezeki di Allah, tengan sok anu biasana kasab di pasar, sok di ke pasar. Nu biasa kasabna ka kantor, sok di ke kantor. Anu biasana kasabna di sawah di kebun, jika tempat pakasaban masing-masing. Fantasyiru fil ardi, berarti eta teh parendahan Allah.
ya Allah ayeuna abdi bade kakebon bade ngalaksanakeun parentangan Gusti niatan ibadah niatan ngabubu parentangan Gusti Allah kartos teh ngan lamun naon anu tadi geus direncanakeun ku urang nya anu tadi geus direncanakeun ku urang ternyata oh ieu mah goreng pamananya rek ulin pamananya rek ulin ye waktu ngaji di pesantren waktu ngaji kan ulin ngabuburit cenanya ngabuburit tinggalkeun ngaji tah besok di eta heula kalimat thayyibah nya kawasan kieu la ilaha illallah la maujuda illallah ayeuna abdi bade kabayangkeun bade jalan-jalan kabayangkeun ku Allah dikieun kalengkana dilengkeun bae la maujuda illallah bade abdi senja ibadah Allah ku ngalaksanakeun dina teh la maujuda illallah sensor ku hate palaban la maujuda illallah ke ieu teh parantahan Allah lain ayeuna teh ayeuna teh oh waktu ngaji berarti urang ayeuna lamun ulin ka bayaran ulin ka simpang ulin ka ngabuburit ninggalkeun kewajiban berarti larangan Allah tong tulus ya tong tulus urungkanlah dia itu sensor heula ku hate tah lama lupa illallah nah ieu teh siratal mustaqim atau sabili tagut lamun siratal mustaqim tuluykeun lamun sabili tagut stop tong tulus karena nah beres gitunya tasnya anu katilu la makluba illallah bener ieu teh parentahan abdi ayeuna bade ngaos ka masjid parentahan Allah la makluba illallah abdi ayeuna bade ngalengkakeun sampean menuju ka tempat pangaosan ieu teh bade sejak ngabubuh kana parentahan Gusti beres eta nah sok anu kaopat la ilaha illallah la maqsuda illallah dipidamel kalakuan malarito nadan Allah abdi ayeuna bade ngawas teu aya lintang tujuan iwabi hoyong dipikari ku Allah abdi ayeuna bade usaha abdi ayeuna bade dagang bade ka pasar bade ka kebon bade ka sawah bade buburu bade jadi karyawan buburu. Nah, kalian tujuan abdi ayeuna bade ka pasar bade usaha sejak hoyong milari ridona Allah. Kade ulah inget kana bati. Abdi ayeuna bade usaha sejak hoyong milari bati. Salah. Itu teu ikhlasnya, kagak ku eta ikhlasnya. Ika tarengna bahati we lesapkeun masalah bati mah eta mah damajumi eta mah. Tanggung jawab Allah. Allah masih yang bati punya bakal batian. Allah tuh masih yang bati mau batian. Ya. So, pokoknya nama mencari ridho Allah pujaran eta. Ya, la maksuda illallah. Lesapkeun bati. Anu arek dakwah arek manggung lesapkeun mengingatkan Allah. Entah. Atau inginkan amplop kalau sinar aja deh. Guys. Akitunya jadi segala aradul hayati dunya tujuan pikir dunya lesakkeun dina hate. Askeun hate tujuan hoyong mencari ridhona Gusti Allah. Karena nah beres wah nanti kalimat thayyibah kahiji beres. Kedua, tepat. Ketilu, geus masuk di hati. Nomor keempat, mantap di hati. Nah, kakara dirinya mulai rengka-rengka disertai dengan perkataan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Dengan menyebut asma Allah, saya bertawakal kepada Allah. Nah, jadi langkah demi langkah teh di atas Allah. Langkah demi langkah teh di atas jenengan Allah gitu tanya ikhlas karena Allah, tawakal ala Allah, kuring tawakal ka Gusti Allah, henteu tetegenan ka salian di Allah. Kuring teh berangkat dina
arek menuju karena proyek anu rek dilaksanakeun kurang henteu aya tetegenan ka makhluk tapi hate penuh tetegenan ka Allah tarkul i'timadi ala ma siwa Allah penuh tawakal henteu aya tetegenan hate ka makhluk la haula wala quwwata illa billah ya Allah abdi teu daya teu upaya abdi biasa ngalengkah mun teu dilengkahkeun ku Gusti. Abdi moal tiasa ngalengkah mun teu dilengkahkeun ku Gusti. Abdi moal tiasa calik di kantor lamun teu dicalikkeun ku Gusti. Abdi moal tiasa ngagecupkeun pacul lamun teu digecupkeun teu diayunkeun ku Gusti sagala eta ku Gusti. La haula wala quwwata illa billah. Teu daya teu upaya teu aya kakuatan kajang di Allah sadayana. Yakinkan eta ulah boga rasa hasil tenaga sorangan hasil kekuatan sorangan. Nah alangkah lebih baiknya andai kata diakhiri dengan istighfar ya Allah bilih dina langkah abdi anu bade dilakukeun ku abdi yeuh aya kalepatanana aya mengkol hati ngajaran Gusti ya Allah hapunten ti ayeuna ulah abdi nyuhun diapunten. Astagfirullahaladzim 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 wa atubu ilaihi. Nah, mulai ini yang langkah demi langkahnya kaki insya Allah penuh barakah sakumaha tadi maka jalma anu ngajiwakeun kalimat thayyibah itu lil ibarat angkal thayyibah anu eta cahaya sumirat sampai ke mahfuz sampai ke Allah. Nah barakahna setiap saat turun dicicipi si pelaku kalimat thayyibah eta. Katos teh sok diajarnya buktikeun praktekeun nya urang. Tiap saat, tiap waktu sok urang dilibatkeun kalimat thayyibah teh nya. Geus apa sarara katuka budak setapak geus apa kalimat thayyibah sok jiwai tah nya diajar. Insyaallah mantap lah. Langkah demi langkah urang teh nya teu aya jelengkaan gampang teu aya jelengkaan mun teu jadi ibadah. Ya, tiap langkah datang rahmat, tiap langkah datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Perlu dipertanyakan naon sababna bangga jauh bae tina pituduh Allah. Padahal asa kurang kumaha usahakeun masa geus nepi kana tingkat maksimal usahakeun anu direncanakeun urang mah usahakeun maksimal pisan tapi geuningan usaha hasilan nihil terus. Perlu dipertanyakan kumaha. Soal kiranya cobaan paskeun kalimat thayyibahna sok bakal datang pertolongan atas kesetiknya sok pasal keempat sifat panik. Sifat panik adalah sifat yang tidak ada perbedaan yang tidak terakhir dengan kata akan kedua sifat salafiyah, sifat amaliyah dan sifat nafsiyah. Juga dengan kata tidak ada perbedaan yang tidak ada akhirnya atau tidak terujung dari seluruh sifat yang baru. Seluruh sifat panik ada 71, sifat kedua artinya berkuasa, 2 sifat irodat artinya bertindak, 3 sifat ilmu artinya mengetahui, 4 sifat hayat artinya hidup, 5 sifat sabar artinya mendengar, 6 sifat kasar artinya melihat, dan 7 sifat kalam artinya terfirman. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal 4 sifat ma'ani. Menginjak pembahasan kita pada pembahasan sifat ma'ani. Terus tutup rampung beres-beres atas paratas tuntas parata. Ngabahas sifat salafiyah.
sifat nafsiyah anu hiji ya sifat wujud, sifat salabiyah anu 5 dikidam sampai sifat wahdaniyah beres ayeuna di tema merpelakeun sifat ma'ani. Sifat ma'ani adalah sifat yang tak, sifat yang ada pada zat Allah. Nah, tidak ada permulaan dan tidak ada akhir. Sifat ma'ani, ada sifat ma'ani mah sifat anu bangsa aya. Ya, sifat anu bangsa aya, sifat yang ada pada zat Allah, sifat anu aya dina zat Allah. Sifat anu bangsa aya beda jeung sifat salabiyah. Sifat ma'ani kerem sebenarnya. Nah, sifat yang ada pada zat Allah lain sifat bangsa makhluk dan tidak ada permulaan dan tidak ada akhir. Teu aya mimitina, teu aya tuntuna. Sami jeung zat Allah. Ya. Sami jeung zat Allah, teu aya mimitina, teu aya tuntuna. Jadi seluruh sifat ma'ani kidam jeung baka. Sakabeh sifat ma'ani teh kidam, teu aya mimitina. Oke baka, teu aya tuntungan mari tuntunan kueuh. Nah, dengan kata ada akan keluar sifat salabiyah, sifat ma'nawiyah dan sifat nafsiyah. Nah, ku ayeuna kecap ada, cek tadinya sifat ma'ani itu sifat yang ada pada zat Allah. Sifat bangsa maujudah. Sifat anu bangsa aya, jadi sifat nana teh ku ayana. Nah, dengan kata ada tersebut maka keluarlah sifat salabiyah. Sahabat dari sifat salabiyah mah anu jadi sifat nana teh kudu ayana. Salabiyah anu sabaraha? Anu 5 idam pangkot harakat warisi yang menafsi warganya. Tah salabiyah anu 5 mah eta mah jadi sifat tanah teh kudu ayana kidam teu aya mimitina. Ya jadi sifat tanah teh kudu ayana nyata teu aya mimiti di Allah. Baka teu aya tuntuna. Jadi sifat tanah teh eueuh tuntun di Gusti Allah. Mukhalafatul lil hadisi teu aya titik sama jeung makhluk. Kiamu binafsi teu ngabutuhkeun kana anu ngayakeun jeung teu ngabutuhkeun kana zat. Kiamu binafsi henteu bilangan. Jadi salabiyah mah jadi sifat hati kudu ayana kunteuna. Nah, ari sifat ma'ani mah jadi sifat teh ku ayana. Beda ta jeung salabiyah. Oke, sifat ma'nawiyah beda deui jeung sifat ma'nawiyah. Ari sifat ma'nawiyah mah ieu oge sifat teh lain ku ayana. Tapi sifat ma'nawiyah mah sakadar kalaziman tina sifat ma'ani. Ya, kalaziman tina sifat ma'ani. Hubungan antara ma'ani jeung ma'nawiyah di Allah itu lazimah mazum, talazum. Di mana-mana aya ma'ani pasti aya ma'nawiyah, kemikeun lah bakal aya lasanana. Di mana-mana Allah kasifatan sifat kudrat pasti Allah kasifatan sifat kaunun qadirun. Bukti Allah yang kawasa. Itu ya. Jadi lain sifat bangsa ayat dari mana dia. Nah, juga dengan kata sifatnya. Juga sifat nafsiyah. Nah, sifat nafsiyah. Keluar tina kecap ada tadi sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah oke seperti kan sifat wujud. Eta oke sifat anu lain bangsa ayat. Sifat nafsiyah mah lain sifat bangsa aya, lain bangsa eueuh. Ya. Lain bangsa aya, lain bangsa eueuh. Disebut bangsa aya, da ayana mah eueuh. Allah aya, ieu pada kacamata aya, cing mana ayana. Ya. Eta cenah kapan ngajentul, eta mah lain ayana, eta mah anu ayana. Ya, anu ayana. Jadi eta kecap aya lain bangsa aya. Jeung lain bangsa eueuh, sabab salagi anu aya masih aya, kecap aya pasti aya geus eta anu aya. Ya. Itu.
Jadi aya ayah wae. Nah, jadi sifat manusia nanti sifat manusia lain bangsa aya. Nah, ari sifat manima sifat anu bangsa aya. Jadi sifat nanti ku ayana. Itu tanya. Contoh seperti begini. Jadi seperti pertanyaan ya, sifat manusia, salabiyah, ma'ani jeung ma'nawiyah. Seperti lamun dina ayanya ya. Mudina ieu, ieu naon ieu? Wadah kacamata. Wadah kacamata ieu aya? Naon tah? Nafsiyah. Ya, nafsiyah. Ieu sifat kacamata teh ngabogaan sifat henteu bodas henteu? Henteu bodas sifat naon kan? Salabiyah. Jadi kacamut sifat bodas dina wadah kacamata. Henteu hideung? Ieu wadah kacamata henteu hideung. Ieu wadah kacamata henteu alus. Geus bodoh tah saurang tahu. Nah, itu sifat salabiyah. Nah, kemudian ma'ani. Ada sifat ma'ani mah anu bangsa aya. Jadi sifat anu bangsa aya dinatna ngancik dinatna. Contoh seperti sifat hijau. Aya sifat hijau aya. Sifat hijau ngancik dina ieu wadah kacamata eta naon? Ma'ani. Sifat butut. Sifat butut aya dina ieu wadah kacamata. Eta sifat naon? Ma'ani. Jadi sifat teh ku aya. Nah, kemudian juga dengan kata tidak ada permulaan dan tidak ada akhir, tidak merujuk, keluarlah seluruh sifat yang baru. Yang kapanan sifat ma'ani teh aya mitina, aya tungtung. Nah, atuh keluar sifat ma'ani nu aya di makhluk. Keluar sifat ma'ani nu aya di makhluk seperti tadi ieu wadah kacamata sifat ma'ani nu naon? Hejo. Ya. Kasifatan ku sifat hejo. Sifat ma'ani nu aya di makhluk mah aya di mitina, aya tungtung. Gitu. Nah, eta sifat ma'ani di Allah. Ya, jumlahna sifat ma'ani di Allah aya 7. Hiji sifat idrak, hartosna kawasan. 2 sifat iroda, hartosna naon? Allah kersa. 3 sifat ilmu, hartosna uningan. 4 sifat ayat, hartosna ilu. 5 sifat sama, hartosna ngadamu. 6 sifat kasar, hartosna ningali. 7 sifat kalam, hartosna ngadamu. Tinggal penjelasan masing-masing. Beresnya jam 12 itu baik orang